Atuh nang gegesrek tina palangkakan. Abdi geulis lah, Buro. Geulis oh. Deh kumaha deh? Jadina 15 ah. 500 ribu. Ih, Iwi. Halo Wi. Yuk kami. Sia ek wani ngadeukeutan si Sokun. Syarat-syarat nama geus aya, kecil masalah kitu mah. Gimana Mbak? Aing yang udud. Seperti garing-garing ti isuk keneh. Ih, spray jangan ari aya nu ulin. Mumpung si Duda Hendri urang buara. Bertema keur bujang imut-imut nama. Twing twing twing. Melari pajele. Bebokan aja. Limbad. Shit, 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 shit. Lamun hujan, mah banjir iya. Gimana dan iklan dina TV geuing anu halus. Ini, ini naon sih? Mau ke sanangan jeung nu burung ujur, mun keserangan. Batur mah keur iklan spray. Halus seberapa karadak. Sesi nyaho nya. Aya naon? Si Henry duda anyar urang buara nyaho. Nyaho. Pan abdi potong rambut dibayaran ku dewekna. Pajero di denda. Di bendungan sadap. Entah maksudnya minta nomor WA gini ka abdi. Oh. Abdi dibere, entah penting nyebutnya sih ka dieu. Mah angger, teu duda, teu bujang, teu somahan, diabuskeun kabeh. Diabuskeun. Emangna gue Jepang. Ya panas wadi di mah. Baruk si Eka ni daroh. Erek ieu magang tukang rongsok. Geus liwat acan, Wak. Tukang rongsok nu dina tosa tah nu sok lempang. Atuh barang teuing nu penting mah aya. Abdi ge bro ujul ku nuntu yo, rombongan wadah sampo urut maging. Kardus ut wadah kulkas. Entos we, panas, minyak kartu tuh, duh. Ada gua nya. Heeh. Ini di dieu nya. Nah, di dieu. Nah. Saya ngejalan kana naon sih? Kana minyak mun, Wak. Empan make aron linda? Empan make aron make naon be. Heh. Perlu make kaos. Heh, geus ketahan ke Wak. Abdi ngomong teh ke be. Heh, si Rodiah kuli. Oh, keur mulatang ka sabrang, Wak. Ka saha? Iya, ka si Galih mun ka saha? Heh, si ulah pupulih ho. Kumaha? Ka si Rodiah. Soal aya duda anyar. Iya. Henteu. Pan si Rodiah masuk nyorompot. Ari aya duda anyar. Dewek bawa ngelemet. Udah sok dewek asa geulis tibatan abdi. Padahal mah nyaho si age. Nyaho tante. Ha. Pan kulitnya jeung anak tirek. Ganti. Bagus teh kakanda ieu, jeung aing mah pito teh. Suwe waroh ieu, Wak. Tukang rongsok. Rongsok, rongsok. Ayo. Mang, rongsok. Ka dieu. Muter jalan ka hareup tuh ya ka ditu. Kami nungguan di dia. Deh, ieu sempit ujur geuning jalana. Kajen ka dia, Mang. Iya, seseleket. Ih, naon be sih, Mang, urup-urupna, Mang. Ieu mah jenuk aya naon bae nu. Pan dijual. Iya. Gitu mbak bodoh. Ya, berarti badu nu rongsok ngaranna ge. Iya sih. Ah, we nya rongsok. Iya mah Jang. Nyeliding bibir si Rodia. Set, set gitu. Kalian hemang kamek nyokotnya. Oh, gan naik ditungguan. Baru lagi nyokot terus. Kita diuk di dia ya ya. Kayak ada guanya. Mang, ku Aron menangnya. Ku Aron menang. Menang? Heeh. Minyak aya. Minyak aya. Bagus. Sek naon roh dijualkeun? Ieu mah bukan lagi Aron teh. Ih payu waro. Payu. Atum nih deh. Atum. Eta sih wa urut ranjang besi panganten alam baheula payu dewa. Payu mah pada besi. Sama zaman bangsa rawa payu. Heh. Si Rodia sih mah diijolkeun payu dewa. Payu. Segala nah. Abdek nyokot kardus itu wadah kulkas di imah. Ih. Kuma. Ih, da ieu kada. Apa? Yang penting pada si Rodia ge mah. Ma, ida halal kita nomor ka dieu. Di galon. Polisi geuning. Ih, payu. Payu, oh payu ya. Iya, iya. Iya. Ibu, ieu mah arona teu payu ieu. Ih, teu payu nya tadi na. Henteu ieu mah. Ieu kumaha mana teu payu nu kieu deh, Mang? Ieu mah masih baseuh sih geuning. Denging sih mah aron dihujankeun. Ih, yang mulai pohon terputus teh enggak. Buah sum kur mah. Jadina bau. Teu menang ieu Mang ah. Henteu ieu mah teu menang ieu. Tegas mah. Cek tanden. Nek bau. Calon kami dapat wadah ha. Oh, sok. Nah, kalian yang wadah. Naon deh? Wadah, kami teu mau wadah enggak? Ah. Kena ieu wadah nak. Siapa tuh diberi wadah ieu teh? Ini teh geus. Ayo mah. Ke mana plastik mana, Wak? Heeh. Ya, kita ya masih minyak kan saeutik. Ya mang wadah nak. Ih, geuning gede ujur bu wadahna. Ih, eta na ge gede, ijol-ijolna ge waro. Aduh, kudu menang jenuk. Ya, gede ge meureun harampang. Kita orang di Simang tukang rongsokna. Kami mah ti kaler, Bu. Ti kaler. Heeh. Di tadi Bu wadahna. Oh. Malah lalu. Iya Bu yo, geus aya nu ieu sakiloan tah. Di wadahan. Heeh. Iya sakilo, sakilo. Heeh. Geus eta senang nimbang tadi ti ditu. Sakilo. Nus ieu sih ijo-ijo nu ieu. Ih sakilo jang duaan. Eta jang duaan nu Bu eta. Da. Geus wadahna ge eueuh deui. Ngadabrul. Ka dieu teh mah wadah nu kami. Ih, tah heuh deh. Erek gawan. Medit kita mah. Eta bener ieu Bu. Ulah ditampe kata lieur kana baju. Eta baju anyar deui yo. Iya nya. Nang iraha mah kala nyadar. Iya baju nang iya pan hadiah tina cet. Eta sih nu tintamblong naon? Pan ini gambar cet na ka dieu, red ka dieu wa. Red ka dieu, red ka dieu, red ka dieu, cet ieu. Pan abi ti belah kulon cetna merupugan kehujanan. Tah, ayo kolotor. Geus ieu ini saeutik jang sia. Tah sik tulus ieu neangan ijol-ijol tambahan. Geus. Kan di sia neanganna. Tadi sun ka imah. Ayo deh. Neangan wa, bisa aya. Mending ge urut pamancar nu sia nu rubuh diijolkeun. Ya tuh ijolkeun bare toge eta mah. Oh deh. Mang make wawajan dobol menang tante. Menang, masih androk dobol ge padu urut perawan kajeun nah. Hari itu sih perawan dobol. Lawan dobol kajen nggak dia. Nah. Hih, si Basti Rosi kan di. Tadi cenek nyokot rongsok tambahan deui cenah ka imah. Oh, bagus emang. Geus nya kami ya, makasih. Heeh. Iwi aya Aji. Kamera rolling action. Seperti garing-garing ti isuk keneh.